Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma tuf bina fi taysir kulli asir, fa inna taysir kulli asir alaika yasir, wa as'aluka al-yusra wal mu'afata fid dunya wal akhirah. Allahumma inni aqumtu nafsi tahta hadal mizabil muhammadiyyi hakirun dalilan mudniban mustasbihan. Fayasir lana an matta jaliyatikal ilahiyati wa asrari malaikatikal kudsiyati wa imami awliyaika rabbaniya wa fuyuduti habibikal muhammadiyah. Walau annahum idzulamu angkusahum ja'u ka fastaghfirullah wastaghfir lahumur rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Rabbana innaka jami'un nasi liyaumin la raiba fih, innallaha la yukhliful mi'an, wa qur rabbi anzilni muzalla mubarakan wa anta khairul munzilin. Amma ba'du wa ila sayyidil mu'allif wa ila jami'il masyayikhina wa ila al-hajji lailatul qadar Syaihina apa tu? Syaihina apa tu? Tu Syarif Muhammad Zakaria. Wa ila hadratin Nabi wa nafa'ana bi ulumihim al-Fatiha. An billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinash-shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Kajian urang ayeuna kantun hikmah ka 153 halaman 104 jud awal. Bismillahirrahmanirrahim. An-nasu yang dahunaka lima yadunnunahu pika pakun anta daman dinapsika lima ta'lamuhu minha. Anna su'ari manusa arinas teh manusa teh anu kumpul dua komponen jismani sareng ruhani disebut we
ku para ulama arifin manusia teh disebatna hirupna aya di alam mutawasit, alam dua, alam dunia jeung akhirat. Jismani di dunia, ruhani di akhirat. Nalika kumpul ruhna jeung jisimna jeung jismanina, tata jama teh nas ngaranna. Namun ruhani wungkul sanes manusanya, namun jismani wungkul eta ge sanes nas sanes manusa. Tena kumargi kumpul manusa eta dua kelompok ruh sareng jisim, jismani, ruhani sareng jismani, maka sifat manusia kaentepan ku dua sifat jismani jeung ruhani. Tiasa disebatkan ruhani aya di alam langit, jismani aya di alam bumi. Jismani aya di alam dunia, ruhani aya di alam akhirat. Kan alam dunia jeung akhirat teh dua alam anu berkelanjutan. Manusia kumpul antara jismani sareng rohani disebut manusia eta dunia akhirat. Kulantaran aya di dunia jadi jismani, maka manusia sering keentepan ku sifat-sifat anu aya di dunia. Di dunia kan sanes urang ngungkul aya hewan, hewan geuna rupa-rupa, aya ajag, aya oray, aya kambingnya, rupa-rupa sate hewan ge. Tajalma nalika keur keunteupan ku sifat-sifat anu bangsa duniawi, bisa jadi sekali-kali keunteupan ku sifat ajag anu kaasup hewan bisa ngakal-ngakal nipu daya. Kreatifnya ajak anjing hutan, ajak teh ari bedana fisikna ajak jeung anjing lembur gitunya. Dina ekorna buntutna buluna lebar, ajak mah jadi buluna teh meber gitu, buluna teh tak ajak. Tamanehna mah berkelompok. Lamun moro teh nya manjangan babi naon we teh anu kumanehna di poro kumanehna diatur. Saware anu mudam, saware anu nyeun ranjo, saware anu nyurakanana kitu nya. Nya aya suara anjing bisa suara seperti suara jelema kitu nya. Ajang air ranjona ajang caiki'i ciki'i manehna tukang ranjona mesti hula ngira-ngira tempat anu bakal dilalui kuboroanana tamannya kih didinya kasorang mata kumata manjangan tuh kumata babi langsung mata na purih atuh tebisa lompat.
Jadi ajak eta hewan anu ngakal-ngakal. Tak jelema nalika hirupna tukang ngakal-ngakal nilakakeun wae batur, eta teh si ajak ngaranna teh. Terus deui lamun jelema ayeuna sahari-harina teh ngaringkuk we. Lamun lapar kakara udang neangan kejo gitu. Eta sifat ular ta. Ular mah lamun dibede nyatuan ayam hiji kumana. Langsung dimakan kumanehna bisa 5 hari, bisa seminggu manehna. Can lapar mah ngaringkuk we nya. Jelema kitu mun kasifat-kasifat orang. Batur geus ngaji, batur geus salat berjamaah, batur geus aya kegiatan ieu. Ih, cicing ngaringkel we nya. Ta sifat orang. Terus deui jelema bagian rohani, bagian ukhrawi na. Aya jelema teh nu sifatna sifat langit. Jelema teh nu sifat Lauhil Mahfud. Naon sifat Lauhil Mahfud? Jelema tukang nyatatkeun ilmu. Jelema teh tukang nulis-nuliskeun ilmu. Alam kolam, alam lauh. Aya jelema teh bersifatkeun neraka. Ketika eta jalma kalakuanana goreng, batur nu kadeukeutan ku eta jelema teh rasana resah, gelisah. Malah sok diomat-omatkeun nya, awas si eta datang deui ayeuna, panto kunci. Jadi sifat neraka lamun deket teh ka batur jadi timbulna teh rasa tengeuna, rasa resah, rasa gelisah. Eta sifat neraka. Aya jelema teh bersifatkeun sorga. Di mana urang keur aya masalah, di mana urang keur aya kapapaitan, datang we tah si jelema eta dengan segala arahanana, segala naon anu disampaikeun kumanehna, adem we urang teh tah. Jadi tentrem, jadi dinginnya. Eta jelema bersifatkeun sorga. Sok aya geuning kolot namun urang keur aya kapapatenan jol we hiji kasepuhan, padahal mah teu bisa naon-naon dieu nya. Da sarua makhluk rarasaan teh asa reugreug teh bersifatkeun sorga jelema teh. Anas manusia ieu aya anu disebut alam sorga atau alam akhirat, alam dunia. Jismani ayana di alam dunia, ruhani ayana di alam akhirat. Terasa ya urang keur kabagjaan engke di akhirat, maka ngamalna kudu ngamal ka akhiratan. Ngamalna kudu nepi ka akhirat. Maksudna nu ngamalna teh ulah urang dunia, tapi nu ngamal teh urang akhirat saha ruhani. Lamun urang di dunia ngamal anu bangsa dunia, hasilna keur urusan dunia. Rek nikmatna, rek madarat, rek manfaatna di dunia. Talamun ayeuna urang ngamal keur urusan akhirat, lamun ngamalna di akhirat engke dinikmati di akhirat. Alam aya alam dunia, alam akhirat. Alam dunia dua anu pokona pisan, hiji mukawan, kadua akwan. Hiji-hijina makhluk eta dunia, jumlahan makhluk oge dunia. Asup aya nama ka alam barzah, eta perbatasan antara dunia jeung akhirat. Supaya ka alam malakut, akhirat eta.
Talama urang ngamal di dunia amal kahadean, anu ngagarapna teh lain urang. Lain urang nu ieu, tapi urang anu sajatina nyata ruh urang di alam akhirat. Insyaallah amalan urang ketemu jaga di akhirat. Tapi lamun urang anu ngamalna jismani urang, urang anu boga tapak gawe, urang anu boga bisa jengka daek jengka mampu, maka moal kapangih amalan urang di akhirat tantaran ngamalna ngamal dunya. Ta amalan anu aya di urang sebagai manusia alam akhirat alam dunya batasna timimiti alam malakut. Mukawan dunya, akwan dunya, amsal perbatasan antara dunia jeung akhirat sebut alam barja. Supaya kalam akut, alam akhirat teh alam jabarut, alam ijah kadituna eta alam akhirat di mana ngamal geus di alam malakut, di alam jabarut, di alam ijah. Tegasna nu ngamal teh ruh urang, nu ngamal teh Nur Muhammad lain urang, nu ngamal teh eta teh afal Allah, maka amalan urang bakal ketemu di akhirat jaga. Ngalin alin amalan ka akhiratan ukul, tapi jiwa urang ge kudu geus masuk ka alam akhirat. An-nasu ari manusa yang dahunaka sok muji manusa ka anjeun. Lima yadunnu napika karena perkara anu nyangka tasinnas teh hukana mapi kadina diri anjeun minal awsofil hamidati tina pirang-pirang sifat anu terpuji. Manusa kadang-kadang sok muji ka urang karena perkara anu disangka kumanehna aya di urang. Padahal sekali-kali bener eta pujian tehnya akur jeung kenyataanana. Sering nama teh akur we. Urang padahal mah biasa-biasa wae kitunya. Dina sholat biasa. Kumatur disangka. Urang teh tahajudna oge tidak kurang 8 atau lebih. Witirna 11 wae. Cek batur teh oh nya anu eta mah witirna ge tarakirang ti 11. Pak Asep mah kitu nya cek batur teh. Padahal urang witirna 3 paling loba teh. Kadang-kadang ya mepet mah hiji we tah witirna teh. Teu akur. Naon anu dipujikeun ka urang jeung kenyataan anu di diri urang. Nyangka batur bahwa urang teh tukang getol ibadah. Kumata sikap urang didinya pakun anta daman linapsika, maka anjeun kudu nyacad kana diri anjeun. Lima ta'lamu minha karena anjeun tahu bener, yakin bener kana naon keberadaan diri urang. Nu disebutkeun ku batur getol teh buktina mah ada urang mah apal. Ngan sakitu buktina. Maka di mana aya nu muji ka urang, urang teh ulah non kitu katipu pala tagtar bimadhinnas, maka anjeun ulah katipu ku pangalem batur laka ka anjeun. Wasanaihim jeung tegasna pangalemna manusa reka ka anjeun. Bal bahkan irji kudu kembali anjeun ala nafsika kana diri anjeun bil laumi kalawan nyacan wadami jeung tegasna nyacan ala talabusia kana megawena eta amal. Tadi mana batur nyangka ka urang getol, ternyata di urang nante urang kudu nyacan ka diri urang. Cek batur getol witirna, getol tahajudna, getol sholatna. Pan sholat teh nya nu getol mah. Aya nyana tuh sholat teh. Ti maghrib nepi ka isya teh nya. Terus sholat teh. Maghrib, sholat maghrib, tuluy ba'da maghrib. Dua rakaat.
terus wiridan-wiridan gitunya, seperti anunggeus baku. Dilanjutkan sholat awabin 20 rakaat sampai isya, terus we sholatnya. Tadi sangka ku batur, urang teh seperti itu getol sholat, padahal henteu. Nah, maka irji ala nafsi kabilau, urang kudu nyacat ka diri urang. Siate diri ku batur disebutkan getol sholat, padahal buktina geningan sederhana pisahan sholat teh. Cik urang teh ka diri urang sorangan. Tapa muji batur ka urang, eta kudu dijadikan dorongan, kudu jadikan motivasi, pikeun ningkatkeun. Siate diri ku batur mah disangka tukang getol sholat, ngan buktina kitu tingkatkeun tah getol sholat urang dohirna, jeung tingkatkeun kualitas sholat urang. Ulah sekadar siate diri geuning ku batur disebutkeun getol, padahal mah siate henteu getol ieu, tapi henteu aya efek positifnya. Geus we sanggeus ku batur dipuji bari salahan teh nya batur mujina. Teu ka aku ku urang pamuji batur teh, da urang mah memang teu sarua jeung nu dipujikeun ka urang ku batur. Anger we nya disebut getol teh witir teh tilu keneh we. Tahajud dua nya. Duha oge dua atau opat paling loba. Batur geus muji oge kudu na mata pujian batur teh jadi dorongan ka urang ningkatkeun kualitas jeung kuantitasna amal urang. Dohirna mun salat teh getolan salatna, awal waktuna jeung berjamaahna jeung deui salatna bener-bener koreksi sing jadi ibadah anu naik kana ubudiah, naik kana ubudah atawana abudah, artina tina syariatna sing bener-bener sholat urang sah, dina torikotna sing bener-bener sholat urang eta ngalaksanakeun sholat makbul, dina hakikatna urang kudu ngagarap kana sholat makjur. Sarat sah ngagunakeun ilmu fikih, anu ilmu fikih eta li islahi dzawahiri, pikeun ngabereskeun ibadah dohir anu parduna, anu sunatna, carana ruku, carana sujud, carana nangtung, batalna sholat, atau pasunatan-pasunatan, wahayatna, jeung siapana. Terusnya ilmu fikih ngatur supaya amal urang sah, malah tambahanku pasunatan-pasunatan. Dina torikotna, heula aman mana dikasolatnya, sholat urang ulah kacampuran ku sifat-sifat anu goreng nu disebutkeun sifat basaria, nyata sifat madbumah. Saeutik oge ulah aya ria, ulah aya ujub, ulah aya sumat hayang kadenge batur, ulah aya syuhroh hayang kawentar tukang ibadah, ulah hubul jah hayang diagung-agung ku batur. Bersihkeun eta upaya urang pikeun supaya ibadah urang sholat teh jadi makbul. Tuluy ayeuna supaya sholat urang menang padilah, menang ganjaran, menang pahala, maka urang kudu ngagarap kana syarat makjur, padepkeun sirri urang, timimiti takbiratul ihram nepi ka salam, fokuskeun istiqomahkeun, tancepkeun hati urang di hadrat Allah Subhanahu wa taala. Lamun ku batur dipuji teh ternyata di urang teh sesuai, kudu jadi tingkatan sing jadi cambuk pemacu ibadah urang. Ulah ku batur diogo teh nya anger we atawa kumaha leuwih kurang mah getol cenah ibadahna ieu teh geus kolot sakieu teh deuh keur ngora mah. Nu kalah atohnya aya nu muji teh katanya. Tah kumaha pan aya nu muji kitu? Jadi handap dipayunaya penjelasanana. Lamun urang dipuji ku batur, maka
keur urang jawabanana alhamdulillah. Cek batur anu muji atuhkeun euy ku urang dipuji. Padahal aing muji teh nya minangka keur nyombo we kamana supaya kaluar rokona kitu. Cek batur teh aing nyaho sebenarna mah da teu sakitu ieu ibadahna teh. Tetep urang rek manehna nyaho rek henteu kana kenyataan pelaksanaan ibadah urang tetep urang jawabna alhamdulillah. Maksudna kembali ka urang, jawaban eta teh kembali ka urang. Jalmaan muji ku urang saolah-olah dipapatahan atawana dibere meja. Yeuh ari muji mah ulah ka uing, muji mah ka Allah. Kuring mah lain makhluk anu meunang atawa anu kudu dipuji. Puji mah kabege kagungan Allah, tong muji ka uing. Disangka kumanehna mah urang teh atoh dipedah dipuji urang nyebut alhamdulillah padahal ngabalikeun. Hey, tong muji ka aing mane geuning beulet ha. Muji ka aing, muji mah kadidu ka Allah anu ngagaduhan atawa berhak dipuji. Ulah nyarekan. Urang teh nya goblok sia. Hah, ngece badag ka aing teu kudu nyarekan ka jalma anu muji salahan teh ka urang. Jadi kemerdei gitunya di mana orang dipuji cek batur getol solat sing jadi tingkatan solat sing bener-bener kualitas jeung kuantitas solat orang bener-bener artinya disiplin solat dohirna, disiplin solat batinna, disiplin ibadahna, disiplin ubudiahna, disiplin ubudahna. Hun cek batur nyan getol dikir gitunya bubuhanana gitunya. Geus ngaji lagi ngaji hikam, dikirna ge getol. Pan ari anu ngaji hikam mah kitab suluk, kitab hakikat. Jaman nu suluk mah kudu getol riado, getol wiridna teh getol dikirna. Tetep urang jawabna alhamdulillah. Cek urang teh, carita dikirna mah kitu. Muji mah ulah ka kuring, tuh muji mah ka Allah. Anu berhak dipuji ngan sebutan batur eta ketika kumula mun teu akur mun akur oge sing jadi tingkatan kana dikir urang kana riadoh urang nu tadina kendor teh sing jadi kenceng dikirna sing jadi getol dikirna sajabana getol dikirna artina waktuna lila atawa hitunganana banyak dikirna kudu dikontrol deui. Ulah sampai dikir urang teh hanya dikir goplah. Tingkatkeun tina dikir goplah kana dikir yakdo, tina dikir yakdo tingkatkeun kana dikir hudur, tina dikir hudur tingkatkeun kana dikir goibatin amasi wal madkur. Jadi dimanfaatkeun pujian batur teh sok kumalamun salah sing jadi dorongan motivasi pikeun ningkatkeun dikir urang. Dikir goplah urang dikir hate teu madep ka Allah. Dikir yakdo urang dikir hate hayang madep ka Allah ngeun can bisa tepi ka Allah taala. Penyebab nama ngajina jarang daek. Tara ngaji dikirna getol. Hayang hatena madep ka Gusti Allah Taala ngan teu paham kumaha carana madep ka Allah teh dikir yakdo ngaranna tah dikir anu dua eta sangat riskan sangat dikhawatirkeun lamun eta dikir masih diganggu ku setan atau malah eta dikir dijadikeun sarang setan lamun eta dikir goplah atau dikir nepi ka dikir yakdo. Naik bae kana dikir hudur tah didinya minimalna. Minimalna urang dikir teh dikir hudur hartosna ketika urang dikir madkurna Allah anu didikiran hadir. Tamun dikir hudur eta dikir anu dicarioskeun ku Kanjeng Nabi, dikir anu dipikasieun ku setan. Anu ketika dikumandangkeun dikir dikumandangkeun takbir setan eta berlarian sejauh suara dikir
sejauh suara adan, namun adanmu. Dina keterangan gitu, suara. Padahal hakikat nama, nudifikasian ku setan mah, lain suara, nak dikir lain suara adan. Tapi, nur cahayanya, cahaya kalimat-kalimat toibah, anu dikumandangkan ku jama anu dikir, jeng dikumandangkan ku jama anu adan. Cahaya nak, ketika nu adan nyebut Allahu Akbar, nu adan ningali karena akbar Allah di alam sugir jeung alam kabir sekaligus, akbar af'al atau akbar sifat atau akbar dat, tah si setan jauhna teh sakumaha jauhna ningali akbar Allah eta jama anu keur adan. Mun dikir arek dikir anu jahar, arek dikir anu hopi, arek dikir anu sirri, sejauh cahaya dikir manehna, sejauh cahaya dikir tahlil manehna, sakitu jauhna setan. Di dikir urang minimalna dikir hudur, urang dikir hadir madkurna. Naonana anu kudu hadir di dinya? Eta mah kembali ka urang sorangan, tentuna relatifnya. Lamun urang dikersakeun ku Allah kakara bisa tajali apal, hadir keur dikir teh apal Allah. Ieu pagan dikir teh lain gawe kuring, tapi pademelan Allah tembongna lebah diri kuring anu keur dikir. Itu sakurang-kurang nanya, hadir teh apal. Lamun Allah maparin anugerah langkung tidinya, urang dikersakeun bisa tajali sifat, ningali kasifat Allah ku basiro. Hadirkan ke urang dikir teh sifat Allah. Langkung tidinya anugerah Allah berpihak ka urang. Nepi ka urang dibuka sirri urang ningali kanurat Allah Subhanahu wa taala, hadirkeun nurdat Allah taala ketika urang dikir. Tah dikir nu eta disebutkeun dikir hudur, dikir anu dipikasieun ku setan, jeung dikir anu insyaallah, dikir anu sakurang-kurangna sakali dikir eta ngagaduhan 10 padilah harga awalna. Naik tingkatan kamaripatanana bisa jadi 100 padilah, naikna bisa jadi 1000 padilah. Tina hiji dikir teh sesuai jeung tingkatan kahilasanana, tingkatan kamaripatan jeung tajalina eta jalma, maka ningkat padilah tina amalna. Malah ayahnya jaman ngamal teh amalna teu bisa diganggu ku setan, artinya teu kepangihan amalna teu ku setan. Malaikat wae teu tiasa nyatet, teu kapenak ku malaikat. Jadi amalna hanya Allah anu uninga. Seperti contoh puasa teh nya saum, saum anu saum atau puasa am, puasa hos, puasa wasil hawas. Anu puasa hoseng hawas teh puasa tina ningali kalian Allah taala puasana, maka cek Allah as-saumu li wa ana aji bihi. Puasa anu seperti kitu eta bagian kami, kami langsung maparinan ganjaranana, maparinan padilahna, malaikat teu terangeun, setan komo, maka disebut we kerja manu puasa setan teh dirante, setan teh dikurungan. Ai puasana puasa ama, wah balabur setan. Mari luwe nya malah tararumpak jalma nu puasa. Lamun ayeuna puasana sekitar puasa am, mindahkeun dahar beurang kana peuting, hatena teu usul ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Puasa anu puasa khos jeung khawasil khawas, anu puasa tina ningali kalian Allah, dawuh Gusti Allah as-saumu li, ibadah lain ge kitu. Anu derajatna seperti derajat puasa khawasil khawas, ibadahna teu ningali kalian ti Allah Subhanahu wa taala, dikirna hadir Allah Subhanahu wa taala, afal sifat atawa zatna, maka eta dikir moal kapangiheun ku setan. Malaikat wae moal terangin, lantaran geus lewat ngamalna ti alam malakut. Lamun urang ngamalna tadi ku rohani, amal urang aya di alam malakut masih bisa dicatat ku malaikat. Ngamal urang masih di alam jabarut, masih aya berita di alam jabarut ka malaikat bahwa amalna si eta teh punya padilah banyak. Leungit we tah
malakut begitu Jabarut tinggal alam ijab leswe teu aya malaikat kalewat Nur Muhammad oge tos kalangkung gitunya tinggal di alam ijab di alam rububiyah gitunya. Maka amal seperti itu teu terangkeun sabaraha padilahna eta amal. Jadi ketika orang aya nyebutkeun getol dikir, jawablah ku urang alhamdulillah tingkatkeun dikir urang. Loba na tingkatkeun mun tadina sakali diuk teh urang ngan 1000 upamana ayeuna mah cek batur getol. Nyaan sing jadi getol kitunya urangna jeung sing jadi dikirna sing jadi dikir anu berkualitas. Ningkat tina dikir hudur kana dikir guibatin amasiwal madkur. Dikir gue batin ama siwal madkur mah dikir jalma anu geus nepi kana makom wajdu anu harita keur dikir teu bisa nyebutkeun eueuh makhluk teu bisa nyebutkeun aya Allah anu disebutkeun di dinya dikete al ajul idrok idrokun tidak bisa menemukan adalah ketemu tidak bisa menemukan eueuhna makhluk tidak bisa menemukan ayana Allah teta teh ngaranna Allah hukum mana sebutkan makom wajlu makom nangulukkan kagusti Allah subhanahu wa ta'ala kadanya tangulu pulang kembalikan dia tangulu teh eta jalma anu disebutkan makom wajlu teh ketika seseorang hamba Allah ditarik ruh kumalna ku Allah dipertemukan jeng datil batil wajibil wujud al kholi anis sifat wal asma dipoprokkan ku Allah eta jama teka Allah ketika tinggal itu ditemukan apal Allah itu ditemukan sifatna Allah subhanahu wa ta'ala anu tadi itu hanya itu bisa ningali makhluk yang bisa ningali teman dikir gue batin sama siwal madkur kejadian dikir gue batin sama siwal madkur eta kersalikin mah pada umumna tetia salami talma'u sumatah madu syari'an Allah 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 asup kadinya kada dikir gue peti masih markur tadi sajorelan balik dewe ayah di diri anu dikir tia markurna ayah diri anu dikir ayah Allah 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 la ilaha illallah la ilaha illallah atau hu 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 lesunya sajorelan eling dewe kan dia itu galibna makom dikir gue peti masih markur kersalikin talma'u sumatah madu syari'an satreletnya sajorelat datangna tapi sajorelat kita mah sadetik dikir gue batin sama siwal mankur dilawan ku dikir hudur upamana tema gitunya satu jam dilawan ku dikir hudur satu malam mual bisa dikalahkan tetap masih unggulan dikir satu detik gue batin sama siwal mankur dina padilahna gitu toh mau dikir dikir yakdoh atau dikir engkop eta mah geus taya hitungan ya artinya dikir anu rendah nilaina eta mah jadi kembali deui di mana batur nyebutkeun tukang getol dikir ka urang jawab ku urang alhamdulillah tingkatkeun ku urang dikir urang kualitas jeung kuantitasna dikir urang aya deui anu dikir ge batin wa siwamad kurna lami atawana tiasa berjam-jam gitunya atau bermenit-menit saha eta mah dikir gue batin sama siwa mankurna anu dimiliki ku mukminin anu boga tingkatan majdub ibtida mun tadi mah majdub bada suluk nu tadi mahnya salikin amun di majdub ibtida mah bisa berjam-jam didinya teh kumaha kating ridohirna seperti jalma anu tehideng kating ridohirna tehnya akal jismani itu mesti nyambung tuhnya, mesti ngalir akal jismani. Nah, namun majub ibtida aikir majub pada suluk mah tadinya talma'u sumatah madu syari'an cek batur betul maca Quran padahal deh nyawa manang sanju nyawa hente sapuetenya cek batur getol maca Quran tetap jawabna alhamdulillah muji ulah kakuring muji mah ka Allah anu hak dipuji kuring mah teu berhak narima kana pujian puji kodim ala kodim puji kodim ala hadis puji hadis ala kodim puji hadis ala hadis lillah sadayana milik Allah sadayana kagungan Allah jenis puji ditangtukeun ka Allah jenis puji dimilikeun ka Allah jenis puji dihakkeun ka Allah
sakabeh puji, sakabeh pujian eta ditangtukeun ka Allah, dimilikeun ka Allah, dihakkeun ka Allah. Puji anu sekadar disampaikan kurang dijadikan bentuk pujian dina hate, sangat jadi bisikan hate wungkul urang muji teh saking ku lembut-lembut na lemes-lemesna pujian urang, hate wudu muji na disebutkan puji maklumnya atana puji anu sekadar bergerakna dina hate, eta ge sami kagungan Allah Subhanahu wa taala. Urang teu aya bagian, teu aya bagian urang hayang dipuji. Amun jalma ayeuna hayang dipuji, jalma pupunya nu kapuji, maka eta jalma teh nyabut atawa maling kana sifatna Allah Subhanahu wa taala. Hak Allah dicokot ku urang. Maka kapungkurnya terjadi tahun sabaraha mah memeh magrib teh tas adan budak teh pupujian, pupujian teh nyamal budak katanya bari heureuy bari naon ditegur tah ku pangrasa apa. Hei sia, tong pupujian muji arek majana. Ku sabab budak ngaran eureun tah tara pupujian. Sanggeus teh ditegur kitu teh tara we rarehe we tos. Tara pupujian tadi mah nya di sarat teh nya rame-rame ka di masjid teh disebutkeun teh takmir masjid nya ngaramekeun masjid. Dicarok ka apa kitu tong pupujian. Jadi tong pupujian jadi pupujian jeung ka dituna. Muji jeung bener ka Allah Taala. Eta tah pupujian kan jadina hayang kapuji ka dituna kitu nya. Jadi nalika urang ayeuna kubatur disebutkeun getol maca Quran upamana bener-bener urang tingkatkeun maca Quran urang nya urang tos yuswa dewasa ki mah nya leuwih ti tengah tuh kitu urang sieun tos sepuh-sepuh geus meujeuhna pisan mulain urang ngadawamkeun Quran maca Quran. Nu katalar ya talar, anu teu katalar sing boga waktu, rek tas subuh, rek tas asar, rek tas lohor atau rek setiap tas sholat, kudu ngagaduhan waktu khusus urang maca Al-Qur'an. Sabeu luar biasanya hikmah jeung padilahna maca Al-Qur'an eta, sanajan urang teu apal terjemah, asal diitikadkeun bahwa isi kandungan Al-Qur'an eta hukum atau tauhid atau riwayat geus meunang padilahnya. Dibacakeunana. Jadi macana Al-Qur'an meunang padilah, maknana tina mana meunang padilah. Beda jeung bacaan-bacaan sejen. Bacaan sejen mah arti kandunganna we meunang padilah teh tina ngamalkeunana. Macana mah teu jadi padilah. Al-Qur'an sajabana urang getol maknana, macana maka urang kudu ngoreksi kana keberadaan bacaan Al-Qur'an urang. Hiji rotilil Qur'ana tartila, maca Qur'an sing tertib tartil, tajwidna makhorijna panjang pendekna sing bener, ulah paduai gitunya maca Al-Qur'an teh. Lantaran salah maca teh jadi salah makna, berubah lapadna, berubah hurufna jadi berubah maknana. Seueur pisan gitunya anu teu memahami karena cara baca Al-Qur'an, seueur anu ngaganggu karena makna. Nah, kahiji maca Quran tertib, kaduana maca Al-Qur'an usahakeun sing apal terjemah. Urang lamun maca Al-Qur'an sanggeus tertib, teu apal terjemah tekankeun we nu dibaca ku urang teh ieu teh duka tauhid, duka hukum, duka riwayat. Ari Musa na berarti jigana teh riwayat kitu nya, cek urang teh. Itu kepentingan atau mana tugas jalma anu maca Quran teu apal terjama. Lamun urang maca Quran hayang menang padilah, apal kana terjama, urang maca Al-Quran teh keur asa komunikasi langsung jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Seperti dina himbauan bulan puasa, jamaah iman jeung Gusti Allah taala, kutiba alaikum siang kama kutiba lan minkum. Insyaallah Gusti abdi ngajalankeun kana tugas puasa. Ngobrol, jadi ngobrol jeung Allah Taala nya. Eta kan Quran teh kalamullah katanya. Eta lamun urang maca Quran apal terjemah. Lamun urang maca Quran kemudian Allah memberikan anugerah dina katauhidan, dina kamaripatan, maka maca Quran teh ngabandungan majaril kalam anil mutakalim. Ngabandungan berjalan kalamullah
anu kodim anu lausa tawala harpa tidak alunu kodim dohirna kaluarna ka alam mulki lewat lisan urang anu ku Allah subhanahu wa ta'ala didaukan walisanu hulladhi antiku bihi kami jadi disana jalma anu ngobrol ini hakikatna ucapan urang teh bacaan Quran urang teh eta teh kalamullah urang mah teh pipiluan sekadar mahalun luhur ungkul tempat dohirna ungkul lamun ningali Nabi Adam jadi kita khalifah mah khalifah Allah khalifah kalamullah pikeun tembong kalamul kita lewat lisan urang teh insyaallah lamun maca nu seperti kitu baca Al-Qur'an ngagaduhan padilah anu hebat cek baturnya ane teman sholawat tak gitu ya getol padahal deh sholawat cek Rasulullah anu sakurang-kurang na sakurang-kurang na 300 kali per satu hari satu malam itu sakurang-kurang na imam maca sholawat teka tahiyat teh wungkul teh ayat teng haja gitu ya coba setiap tah sholat urang rek sabaraha rek 100 rek 300 rek sholawat namanya rek salawat anu panjang-panjang, salawat anu pendek-pendek, ngan maca salawat cik Rasulullah, ulah ka Rasulungkul digabungkan sareng ahli pamilik Kanjeng Nabi. Lamun jalma aing maca salawat ka Kanjeng Nabi, tapi teu sareng ka sahabat Kanjeng Nabi, termasuk jalma anu pangkoret-koret. Nah jalma cik Rasulullah teh, Allahumma salli ala Muhammad atama kesidina boleh, wa ala alihi wa sahbihi. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ini ditambahkan supaya ulah kasukeun jama nu pangkoret-koretna jama muji ka urang getol salawat ternyata urang da memangna kedulna maca salawatna tetep jawabna alhamdulillah sebutan batur getol maca salawat sing jadi tingkatan kana diri urang pikeun maca salawat ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salawat perkara ibadah anu geng enteng maksudna teu cara salat teu kudu wudu heula alusnya lamun wudu malah halus pisan lamun urang teh teu ngahajakeun naon kitu ngantepkeun diri teu buka wudu batal aya kesempatan wudu deui batal wudu deui batal wudu deui kecuali na tema tempat-tempat anu memang susah urang kuring dina riungan keur kumaha nya rek kaluar urang teh asa kurang pantes batal moal teh make nunggu di mana urang bubaran tina riungan wudu deui. Nah jadi urang lamun maca salawat mah teu kudu wudu ngan lamun make wudu sangat bagus kitu nya mun maca salawat teh bari dalam keadaan urang punya wudu. Salawat kahiji bacaanana pilihan salawat anu heubeul-heubeul lain salawat anu anyar-anyar buatan-buatan beh dieu nya. Salawatna salat Ibrahimi berarti betulnya salat barah heula itu salawatna ulah salawat salawat anu anyar-anyar malah aya jelema kitu nya anu ngeritik salawat kamilah salawat nari salat mun farijah kitu nya anu ngeritik eta pedah aya bihi-bihi kitu nya jadi eta teh cenah musyrik ka Kanjeng Nabi salawatna tanahu bihil ku Kanjeng Nabi ukodu tanpa jubhil kurobu tukdo bihil hawa itu deku Kanjeng Nabi nya kalau na leungit memang benar lamun urang ayeuna emutna ka Kanjeng Nabi wungkul terugi kalau taala memang bisa jadi bahan kamusyrikannya salawat teh saatosna urang pilihan salawat anu dibacakeun ku urang selain daripada banyak salawatna hitunganana maka urang anu maca salawat teh diusahakeun jiwa urang ngikutkan sifat Nabi. Urang maca salawat teh bari jadi jelema sidik jelema bener. Bener cek hukum, bener cek umum. Bener cek urang sorangan gitu nya. Ulah bener teh cek urang we wungkul. Cek hukum teh bener, cara copet beunang ku polisi duka ku hansip beunang teh diperiksa nah mane geningan nyopet kuring cenah boga pamajikan atau boga keluarga keur di rumah sakit kuring teh teu boga duit keur nebusna maka kuring berusaha nyopet jadi manehna mah cek manehna bener nyopet teh da keur nyumpunan kabutuh manehna kitu nya cek hukum ya salah pan kitu teh nya jadi bener teh cek pribadi bener cek umum bener
Kula bener cek sorangan cek umum henteu cara jalan burung. Di jalan make calana paling sabeulah lah hareup wungkul belah tukang henteu. Atau tukangna henteu hareupna wungkul. Atawana pisannya pakaian pisan. Leumpang sisi jalan. Kumaha cek manehna eta teh bener cek endung jelema edan mah kitu teh. Kumaha cek umum? Aduh nyarakeun lamun lalaki nya nyarakeun lalaki banya. Mun aya nu gelona we nya nyarakeun ka wewe teh. Ih udah jadi maca salawat teh kudu jadi jelema bener. Ulah ayeuna salawat getol tapi jadi jelema teu bener moal diterima salawatna ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sidik terus amanah sing jadi jelema terpercaya. Dipercaya di jero rumah tangga, dipercaya ku anak, dipercaya ku nungan, dipercaya ku masyarakat. Jadi orang-orang anu amanah bisa ngalaksanakeun karena amanah teu hianat. Terus tabligh, urang getol maca salawat teh kudu tabligh ulah kitman ulah dayus. Ulah ngantepkeun non kitu jalma anu hakna atawa tugasna kudu ku urang dipapatahan diantepkeun wae. Keluarga orang utamana orang sebagai wali boga anak boga incu tinggal laksanakan karena tugas agama diatepkan we sholawat we sapoena kuat 1000 kali tapi tema patahan tenyampaikan hukum ke keluarga mual diterima sholawatna. Nah tanah jaman jauh sholawat kudu ngikut karena sifat tablighna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umum batasnya nepikeun hukum teh suganah geus balik ah geus we atawana suganah aing sering ya ngobrolan jora aing mah geus bosan aing ngomongan kumaha sia we atuh teu bisa kitu nya sapanjang masih kena aya kesempatan aya kemampuan pikeun ngagegeukeun pikeun nuduhkeun pikeun ngarahkeun kana kebenaran can aya batas artina eureun nya urang tablik urang nepikeun hukum contohna Nabi Nuh alaihi salam timimiti Nabi Nuh buat kapal putrana geus diajak can ngawaro kapal geus jadi kapal geus disoloyongkeun karena banjir diajak deui teu daek naik wae rek naik ka ditu ka gunung jeung cek putrana teh cek kanan gunung geus tenggelam tinggal tangkal dina puncak gunung ajak deui wae moal pa rek naik kana tangkal piraku kudu tenggelam jeung tatangkalanana. Lep tangkalna teu aya. Kokorealan dina banjir samer di wae. Disampurkeun deui ku kapal abi hayeuna naik jang. Ya dunia mulai kabeh ditenggelamkeun ku Allah Taala. Hayeuna naik eueuh deui daratan hanya kapal impul. Sok geura naik. Eta anger keneh wae. Tapi masih keneh. Tanganna masih kokorealan keneh. Disampurkeun deui wae. Lep eta teu katingali kakara. Tugas Nabi Nuh ngeusnya. Sapanjang masih kena ayah mah kemampuan pikeun ngajak tetep punya kewajiban urang ge kitu teu cukup ku bosen sering ngupat ngobrolan teu cukup kudu meh ayeuna budak teh rada ngalawan gitu tetep urang boga kewajiban tabligh nyampaikeun hukum shalawat dibacakeun tapi urang dayus teu nyampaikeun hukum shalawatna bapuk shalawatna gagal gitu terus patona pinter nu maca shalawat teh kudu jelema pinter aya kapinteran bisa dimiliki ku dua jalan hiji madubin pinterna tanpa belajar dua salikin pinterna belajar keur umumna salikin manusia eta lahir ka muka bumi dalam keadaan bodoh wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a Allah ngaluarkeun ka urang lahir ka muka bumi ieu pada umumna la taluna saya teterang naon-naon urang dalam keadaan bodoh Allah maparinkeun alat panon alat lisan alat cepil alat ayeuna otak kitunya hate manfaatkeun kakara murid urang punya pengertian punya ilmu carana nyata ku tolabul ilmi jalma anu salawatna getol ngaji tara upamana gagal salawatna lantaran jelemana ninggalkeun kana tugas patona teu ngusahakeun supaya jadi jelema anu pinter anu paham kana
agama. Jadi bacaan sholawat selain daripada loba bacaan anak, maka orang kudu nincak napak dina sifat nabi, jadi jalma sidik bener, jadi jalma amanah gitunya, jalma tabligh nepikeun hukum, jadi jalma daek belajar neangan ilmu. Lanjut tadi dinya jama maca salawat, jiwana secara akidah jiwa nu maca salawat diusahakeun aya di alam Nur Muhammad, aya di alam Jabarut. Artina lain nu maca salawat teh lain urang ieu nu jismani lain, tapi nurhani lain nurhani, tapi itu induk daruh nu maca salawat teh. Terus berjalan di dinya akhirnya les Nur Muhammad teh aya, tinggal nu aya salawat teh adalah afal Allah, adalah kalamullah kadituna. Kakara ketemu we jeung ikhlasna maca salawat. Anu kubatu disebutkeun getol maca salawat, tingkatkeun bilanganna, tingkatkeun kualitasna, itu sareng jawaban tina sebutan batur anu tadina teu akur jeung kenyataan. Urangna pangloh diri urang, tegur diri urang, kubatu disebutkeun tukang getol salawat geuning kenyataanna mah teh kedul. Urang kudu hatina non kitu nyambuk kena diri urang sorangan, macu kena diri urang sorangan, supaya ningkatkeun dina salat anu kubatu disebutkeun getol tea gitunya. Tak hal-hal lain seperti kitunya ibadah-ibadah sejen, artinya di mana kubatur disebutkan ka urang getol, tapi ternyata di urang kewajiban urang irji ala nafsi kabillau, kembali urang kan di urang kalau nyaca diri wadam ala talabu sihabihi lapi mayadunu naspika, beda deui perkara anyangka manusia kan dari anjen adiri anjen walidak walaikumul wajah Allahumma ja'alna khairan mimma yadunnun, mudam ya Allah muga ngajadikeun bisa kabeh sadaya khairan kana mimma yadunnun tina perkara nyangka, muga-muga naon disangkakeun ka urang teh sing leuwih ti kitu ibadah urang teh, wala tu'akhidna mimma yaqulun, mugi Gusti ulah nyiksa kabeh sadaya tina perkara ngucapkeun ta jalma-jalma, waqfir lana ma la ya'lamun, muga Gusti ngampura kabeh sadaya kana perkara anu teterangin itu jama-jama. Wa yukhadu min qawlihi pakun anta tadi annahu laisa ma'muran bitakdibin nas kun anta daman linafsika, anjin teh kudu nyacat ka diri anjin, lain ditugaskan nyarekan jalma anu salah terka salah sangka. Disebut urang kubatur getol salat padahal tara goblok sih, aing padahal salatnya tara ge salat sunat aing mah, sia mengece ngejebah da ka teu kudu urang nyarekan ka jalma anu salah terka ka diri urang, tapi urang kudu kembali nyacan ka diri urang sorangan. Laisa ma'murun bitaqdimin nas, urang teu diperintah nyacan nyarekan ka jalma anu salah donna teh salah sangka. Wala bisayi pitabdili donihim, jeung teu ditugaskeun pikeun ngalaksanakeun ngahinakeun kana sakana sangkaanana eta si ngagantikeun kana sangkaana teu jalma. Tong kitu sia teh kudu kitu lah keun be antep. Wa inna ma huwa jalma ma'murun bi adami dikter, penting nama urang ulah katipu ku bahasa sebutan batur urang tukang getol ibadah, urang tukang getol sholat, tukang getol maca Quran, ulah sampai urang jadi nama katipu disebutkan tukang getol maca Quran. Ya tenjang aduh geus kolot mah ubeh lah nana lomba nu karasa diuk nasara cara rangkul baheula bakar budak weh sugan mah kitu nya kalah atohnya dipuji ku batur teh eta mah jelema magmur nu kitu jelema anu iktiror katipu ngaranna jelema kitu katipu ku bahasa batur. Watakdim ilmihi ala dunim, maka kudu ngaheulakeun ngikut kana naon kenyataan anu kanyohan kumana dina dirina ala dunim mandirikeun kana sangka batur, ulah milu kana sangka batur, tapi urang kudu ngikut kana kenyataan dina diri urang sorangan. Jalma anu milu kana canah cek batur ninggalkeun kana kenyataan diri urang, eta jalma termasuk jalma anu kumprung, jalma anu rada geblang nu kitana. Naam in kana madih kadiban pi madihi birtikabil balago, kumaha lamun nu mogok teh nya muji ka urang teh bohong, muji teh bohong, bohong tegat telek bohongna kitu nya nyahungeun pada mah urang teh salat oge belentang-belentong pardo oge disebut ku urang getol. Urang disanjung ku manehna wal gulul nipu manehna takidu takdibihi, jadi kacida
bongkenana wajadrihi jeung nolakna si jalma walahi yahmilu kullu sallallahu alaihi wasallam ahi suturoba pi wajil madahina lamun aya jalma ngogok ka urang tapi ternyata bener-bener ngogona teh eta mah ngahajaw ngece ka urang gitu nya. Urang pamujumahan geus rada kaliwat disebutkeun tukang waduh eta mah ngamancar eta bagian khotib cenah-cenah ieu na kitu nya ngece ka urang teh kitu nya bener-bener eta mah eta cenah geuning kitu akan bagian ieu bagian khotbah di anu cenah kitu ayeuna ngece bener tak walaupun kitu ahisut turoba ala wajil madahin ngarawe lebu kitu nya ngaur lebu aurkeun kana beungeutna jalma anu ngece badag kitu kitu eta mah. Tadi ukannya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Non sababna jalma anu di ece teh loba anu katipu ku pangecehan batur. Wakada pamaduhu hina idin manhi. Muji itu disak dilarang temenang muji berlebihan. Anu tineta dicegah anu tineta madhu muji. Wakada laukana madhu yurisu indal mamdu giratun. Jeung deui lamun ayeuna urang muji di mana kurang dipuji teh eta jelema teh jadi mincrak nyaho eta jelema teh tukang resep dipuji hayu we dipuji-puji hayang keluar jinggona nya hayang keluar rokona hayu dipuji-puji ku urang eta oge teu meunang urang muji ka jalma anu kitu wayag litu pinamsi waliyah milukun salam liman mudiha indahu rajulan khoto ta unuko sohibaka. Eh, mana geningan ayo muji-muji emang eta gue keresep tadi gitu-gitu mana nama nah eta manjen teh sarua jeung ngebunuh punuk eta jelema teh cilaka batur jadi puji-puji ku maneh kitu nya artinya urang muji ka jalma anu memang sok katipu ku pujian eta teh urang sarua jeung ngabunuh eta jalma waqala iyyakum wal madha hati-hati anjeun nalika muji painnahu adibhu sanyana eta ngalem teh bisa jadi megatkeun kana beuheung batur. Terus saya nak tingkatan jalma, ya mah pada umumnya jalma katanya. Lamun arifin dipuji, alhamdulillah teh bener-benernya, bener-bener atau arifin mah dipuji kurang teh ya. Mama nang tala wiri teh mana tapi isan ketol pisan gitu. Alhamdulillah. Namun sababna arifin mah begitu ayah nu muji teh teu katingali sih eta di jalma. Tapi nu katingali teh itu nu muji teh Allah Subhanahu wa ta'ala dah kekat nama nu muji teh da teh Gusti Allah da timbul na tidi tu ti Gusti Allah eta mah arifin eta mah lain ayeuna nyacar ka dirina arifin mah lain nyacar ka dirina mun dipuji ku batur tapi bener-bener muji ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala jawabanana alhamdulillah teh bener-bener ngarasa atuh dipuji ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala lain di bangsa urang gitu bangsa anu lemah dina darajatna tadi urang kembali ke diri urang pangloh diri urang pujian batur sing jadi motivasi pikeun ningkatkeun amalan-amalan urang anu dipujikeun ku batur anu takut jeung kenyataanana al muminul kamilu ida mudiha istahya minallahi serada pun itunya aduh hal terada hatur gede itu lama itu mah hatur ente yang macam hatur banjar ya rada banjar rada panjang deh al mu'minul kamil al mu'minul hakiki ida mudiha istahya masih kene hubungan pujian tapi pujian anak kena kamu min anu kuat keimanana wah kena kamu min anu memang mu'min hakiki anu mu'minnya tahakuk bihakukil iman dipuji pemateman eta mu'min kamil. Insya Allah dan sadaya mudah-mudahan orang panjang wiswa tiasa ngelaksanakan pangosan dina hikmah anu kalangkung tadi kahiji itu orang dimana dipuji ulah kalah atau dipuji tapi pujian kurang sih jadi tingkatan karena tingkatan amal-amalan orang serta mudah-mudahan orang sing tiasa kusya Allah ta'ala dikeresakan amalan orang selalu terus berjalan ningkat ulah mundur atau kucicing oke gitu yang guys jadi satu kerugian kudu nama terus ningkat tambah hari tambah ningkat amalan orang kualitas jeung kuantitasna sakitul kapihatur ageng pangapunten kasuhun wallahul muwaffiq ila mithoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.